Yo batur yo orang campur dimali campur jeung batur urang kuping keun pitutur ti ulama nu kamasyhur niatan urang naati yen sejadi ajar ngaji supados bodona diri bisa sirna ku pangarti urang hirupkeun agama syariat Nabi nu mulia Muhammad jenenganana ulama pewaris anbiya ulah era di pasantrenkeun tekad teh sing dimantepkeun ku jalma sok dilecekeun Gusti mah dibanggakeun ku kabogo di jauhan jateu boga pagawean ku tatangga dihinaan ja anakna sok dideuketan ulah nalangsana ati kudu bangga jadi santri komo bari bisa ngaji digupai ku bidadari apan sidik dunia penjara pikeun jalma anu takwa tapi dunia hiji surga pikeun jalma nu doraka adunya si junul mukminin wajadna tul kafirin eta kaul anu yakin mentak